kecuali ku Allah Subhanahu wa taala. Dan galaksi ayeuna urang aya di galaksi Bima Sakti, jarak di galaksi Bima Sakti ke galaksi Andromeda jarakna nyata 2 juta tahun kecepatan cahaya. Sedangkan kecepatan cahaya nyata per detik 300 juta per detik, 300 juta kilometer per detik. Namun orang naik kendaraan anu eta kendaraan tarik naik kecepatan cahaya, orang bisa kudulan bumi 7,5 kali. Namun sekali kecepatan iya galaksi Bima Sakti ke galaksi Andromeda jaraknya 2 juta kecepatan cahaya. Wal bisa dia. Tapi ku Nabi sallallahu alaihi wasallam naik kaluhur dina deba qabla ayyab rudal pars. Nabi sallallahu alaihi wasallam kaluhur dilewat sarina galaksi. Uih di kahandap mepeh ti Islam. Lamun ayeuna Yahudi ngapungkeun kepala Apollo na kaluhur sampaikeun ka botak sariawan moal bisa nembus planet. Wah. Tapi ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ditembus. Wasamaa banainaha bi aidi wa inna la musiun wal ardo madadnaha hidup. Langit ku Allah dibangun tanpa tihang anu dohir, anapun tihang anu batin. Langit ngagaduhan tihang tapi sanes tihang dohir, tapi tihang langit eta tihang batin eta wali kutub anu jumlahna dina masa hiji masa aya hiji wali kutub. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wali autad jumlahna ayat 30. Pas nalika pada mautna Nabi Imam Syafi'i ku Allah diangkat jadi wali kutub. Jadinya teras sampai ke ayeuna masih aya wali kutub. Engke di hari kiamat wali kutub na Allah dicabut, tihang langit Allah dicabut, langit runtuh. Idza samaa'un syaqqat wa dinat bi rabbiha wa. Jadi orang hirup teh ku para wali. Orang hirup lain dohir hungkul, tapi orang hirup ku sabab ayana para aulia Allah Subhanahu wa taala. Anu mana ieu para aulia Allah merupakan penerus baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wali Allah warasatul anbiya. Nalika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada dicabut ruhna ku malaikat Jibril, ieu bumi nangis. Bumi ieu nangis. Di Indonesia sareng bumi nangis. Ku Rasul ditaros, bumi kunaon anjeun nangis? Dijawab ku bumi, tongong kaulah teu aya nabi, tongong kaulah moal aya di nabi Allah. Saha atuh penerusna ya Rasulullah? Cek Rasulullah, bumi kalam ulama ummati ka Bani Israil. Ulama umat kami eta seperti ulama Bani eta seperti para nabi di zaman Bani Israil. Jadi ulama-ulama umat Rasul satara jeung Nabi Musa. Ulama umat Rasul satara jeung Nabi Bani Israil Musa. Iya ulama-ulama anu jadi paku bumi, anu jadi bumi tenang kusabab ayeuna para ulama. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Qul bajakeun ku anjeun Muhammad bi fadlillah kalawan fadl Allah wa bi rahmatihi jeung kalawan rahmat Allah. Fa bidzalika mangka ku ena fadl jeung rahmat falyafrahu maka diparentah hukumna wajib arurang sadayana kedah bunga ku ena fadl ti Allah jeung rahmat ti Allah. Fadl ti Allah nyata Al-Qur'an. Anu mana Al-Qur'an la tanqadi ajaibuhu moal beak-beak keajaiban Al-Qur'an. Setiap ayat dina Al-Qur'an ngagaduhan 60.000 hukum. Dina alif lam mim ngagaduhan 60.000 hukum. Dina zalika kitabul raiba fi ngagaduhan 60.000 hukum. Sampai ke surat An-Nas binal jinnati wan nas ngagaduhan 60.000 hukum. Sedangkan ayat anu aya dina Al-Qur'an sebenarnya teh 60.000 ayat 60.000 dikali 660 banyak seueur hukum.
batak saurupun guru mah sampai ieu teh di dunia teh jalma-jalma tiasa ngadamel kapal, jalma-jalma tiasa ngadamel mobil. Ieu karek 10% tina Al-Qur'an. Ayeuna dina talika kitabul raiba fi pun guru nerangkeun tiasa sampaikeun ka nerangkeun sinya. Dina nerangkeun kahrobah listrik, nerangkeun daroh sinya, tinu daroh tanah sinya. Hajarul magnetis batu magnet kupur guru dina talika kitabul raiba. Karena hanya kala itu kitab mah dicokot ku Yahudi lalu. Jadi Yahudi nyadap karena kitab-kitab Islam anu aya di urang sebab contoh dina Quran aya ayeuna tentang hewan-hewan, dina kitab gadamel para ulama ku jalan kasab sasalaman sareng baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mun urang teu sasalaman jeung baginda Rasul hoyong naon? Ulama nalik kitab aya kitabna kitab Hayatul Hayawan. Ya kitab Hayatul Hayawan jenis hewan ti A sampai kaya dibahas. Aya ti A contohna ibil, onta, terus ti A di asad, singa, arnab, kelinci. Ayeuna dina masalah asad kitab ulama mah lebih dipapahkan sareng asror-asrorna. Sedangkan hikmah ternyata ma'rifatu asroril asya nganyahukeun kana asror-asrorna rahasia sakabeh perkara. Dina singa aya singa teh gaduh kasieun. Ieu dongeng. Singa teh gaduh kasieun. Sieuna singa nyaeta ku jalma anu hen. Jadi lamun urang ke kebun binatang nyanak istri anu hen eta singa bekasieun ku istri anu sareng singa teh gaduh kasieun deui kaduhanmu kasieun teh ya khofusieun naon al asadu singa ajabu sakamuning. Jadi singa teh sieun kamuning tapi muning sieun kulaeur muning sieun kulaeur tapi lalawara muning teh lamun muning ayeuna diadukeun jeung urang mah lam yanam teu sare muning albatatan sama sekali. Muning teu sare sama sekali. Mun watak mun hayang kuat teu sare hadarat kamu ila hadarat muning gitu. Ta muning sieun kulaleur. Ayeuna dina laleur leutik-leutik kitu ge. Singa sieun muning, tak buaya sieun ku singa. Di mana-mana buaya ngadenge suara singa, maka buaya bakal langsung maot tidinya keneh dina kita. Matak di kebun binatang mun dengan dikontrol gitu, singa sok dijauhkeun aja buah. Mun ngadenge aungan singa buaya bakal naon? Bakal mau. Eta dina Quran hewan-hewan ku Allah dibahas. Al-insan termasuk hewan insan. Insan oge hewan. Ada mana di insan teh aya cai mani. Eta cai mani lamun ku urang dipake ubar, urang geuring corok umpamana cimani urang dioleskeun ka eta anu naon teh. Anu beuti anu kulit anu kulit tukolang bisa dioles ku cai mah. Ciduh manusia wa kusaqul insan jeung ari ciduh manusia simbol hayat eta racun pirang-pirang orai. Matak mun aya jelema hayang maehan orai bukakeun bahan orayna ciduhan 3 kali eta orai bakal maot jadi ngekek. Seueur ya sareng asror seperti singa ge aya doa. Eta doana supaya a'udzu bidaniyah wa bil jabbi min syarril hasad. A'udzu nyungkeun panalindung di abdi bidan ka Gusti Allah. Bidaniyah kalawan berkah Nabi Daniel. Wa bil jabbi kalawan jeung kalawan berkah sumur anu ditempatan ku Nabi Daniel min syarril hasad tina kagorengan si. Nah, arurang nyalindung
ka Gusti Allah kalawan wasilah Nabi Daniel jeung sumur sebab hiji waktos aya raja anu dolim eta raja anu dolim teh ngimpen bakal dibunuh ku hiji anak seperti kisah Nabi Musa teh dina nalika bungina eta raja anu dolim marentah ka prajuritna pikeun maehan sakabeh anak lalaki anu lahir di eta peuting antep anak awewe anu lahir di eta peuting kabeh ku prajurit anak lalaki anu lahir di eta peuting dipaehan kecuali Nabi Daniel sebab Nabi Daniel ku hidungna dipiceun ka sumur di sumurna Nabi Daniel diurus ku singa tuh patak lamun urang aya singa tawasul ka Nabiullah Daniel alaihi salam a'udzu bi Daniel wa bil jabbi min syarril asad lebih ti Pak kurikulum sekolah ge eleh lamun kan disadap ku Yahudi aya kitab Rakun Batu di alif sampai kaya dibahas mereka seueur ku Yahudi pokokna Quran wal se'ef keajaiban anu aya dina ngan Al-Quran ge bakal pireuk lamun teu aya ulah Al-Quran teu bisa ngomong lamun teu aya ulama patah saur-saurna parujapan inna talabal ilmi qurratu ainin li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sateban-teban nyuprih ilmu eta mangrupakeun panghias panon pang dipikaresepna ku baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam didawuhkeun ku Sayyidina Ali dina kitab Tabihul Muqtarin urang ngeureunnan ngajangkungan umur 23 tahun urang umur 24 tahun moal ngajangkungan deui tapi urang eureun ketajaman akal yaitu umur 28 tahun sim kuring digaduh-gaduh guru Kang Alo mudah-mudahan sekolah di mata Kang Alo awal ngaos jurumiyah umur 22 tahun nyorogeun ka SMP awal ngaos umur 22 tahun tapi ayeuna ajeuna ngaurukan kitab agung jamu jawab mebuk dilapi anu mana tos jarang digaduh tapi awal ngaosna umur 22 tahun dzalika fadlullah yu'tihi may yasha wallahu dzul fadlil jadi cantellah tuh 18 tahun 10 tahun deui eureun akal sabab eureun akal teh 28 tahun mun urang mahabbah ka Rasul maka urang kenah mahabbah kana naon anu dipika cinta ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakumaha ulama-ulama kapungkur nyuprih ilmuna tarik sebab mahabbah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diterangkeun dina kitab Inabatul Ruwat ala Amba'in Nuhat ayeuna Syekh Abdullah bin Hamid Az-Zubaydi ajeuna ngagaduhan guru nyaeta Abu Ali Al-Qoli Syekh Abu Hamid Az-Zubaydi ngagaduhan guru Abul Al-Qoli ngagaduhan kandang di bumina cakat bumina aya kandang kuda aya kandang domba seueur kandang ajeuna di dinya ngamuka pengajian sabada subuh kira-kira jam 5 kubakat iya Syekh Abdullah bin Hamid Az-Zubaydi alim kasiangan awas anjeuna tiap hari bobo di kandang kuda guruna Abul Ali Al-Qoli sampai ke hiji waktu bisa kembang di satu kuda bangsa kenal mana ya kuring bangsa ilmuan semangat ke para ulama Imam Ali bin Asim anjeunna ku bapana di papatahan ya Ali bin Asim bapa gaduh artos 100.000 dirham namun di akurkeun jeung rupiah 100.000 dirham teh kurang lebih 40 juta Abul Ali Al-Qasim ya kuring gaduh artos 100 dirham 40 juta jeung maneh neangan kudu nalar dengan guru kudu nalar 100.000 hadis 100.000 dirham digentian ku 100.000 hadis seueur para ulama kapungkur cenah nyuprih ilmuna tapi keun mata dina kitab Hasyim Asy'ari ada Abu Ta'lim wal Muta'alim man ahabbal ilma wal ulama lam tuktab alaihi khotoyatuhu ayyama hayati sajelma nu cinta ilmu sajelma nu cinta ulama moal dituliskeun kasalahan-kasalahanana saumur hidupna saukur cinta ka ilmu saukur cinta ka ulama moal dituliskeun kasalahanna saumur hidup
cinta ka ulama wasilah cinta ka rasul kapungkur ge aya nu panah ai panah teh kieu almun budak ngora sok bobogohan tapi inget ka kabogohna osok panah teu inget diri sorangan teu inget dahar teu apal Quran teu apal tutik panah inget ka sana ka kabogoh di zaman Rasulullah aya hiji istri eta hiji istri panah cinta ka rasul di mana disebutkeun Nabi Rasulullah eta langsung teu sadar kana dirina hiji waktu eta istri ngaliwat ka pasar di pasar aya jelema Badung kumaha cek jelema Badung istri demi Muhammad laan calana da teu sadar dilaan calana istri demi Muhammad laan baju da teu sadar dilaan baju istri demi Muhammad laan tiung teu sadar dilaan tiung sampaikeun ka bubuligir di pasar kupana ka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam terus ayeuna di bajaan eta maneh ku batur di heureuy balik ceurik ayeuna balik ka salakina ka bumi ayeuna bebeja ieu Kang abdi teh mun disebatkeun Nabi Rasul sok teu inget kana diri kumaha cinta abdi ka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam teu inget kana diri abdi teh di heureuy ya Nabi Rasul ge kieu jadi pangsalakina gampang tertarima kebenaran karena barukan siluruh kumaha cek salakina demi Muhammad asup kana siluruh kabakan salakina ceurik ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah abdi teh gaduh pamajikan kieu kumaha cek Rasulullah teh pamajikan di imah bakal aya eta manehna teu maot ku seureut tapi manehna maot ku mahabbah ka kaula Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Hese para ulama dina nyupri ilmuna nepikeun ka bebelaan 80 dirham rihlah jadi tukang dieu Imam Juhri mah ngawasna teh kitu pasantren ajeuna Imam Juhri teh pasantren kan beda ajeuna ngawasna teh kurlang kuriling nyanak buku jeung pulpen anyaan ka ieu kiai kumaha ieu kieu narosan diserat ku Imam Juhri diserat sampaikeun ka janten ulama anu paling pinter di zamanna di mana disebut di mana ditaros nasab pangterangna di mana ditaros hadis pangterangna di mana ditaros Quran kitu pangterangna teu aya nu alus kecuali pendapat Imam Juhri ngaosna kuriling da teu gaduh biaya dina kitab Tabaqatus Syafiyah Salim Ar-Razi nyaritakeun Abu Hamid Al-Isfiraili ajeuna gaduh sepuh eta sepuhna teu tiasa masihan kanggo ngaos kanggo teu tiasa kekurangan sepuhna ajeuna ngemelaan gawe jadi satpam supaya saukur bisa dahar ajeuna gawe jadi satpam terus dicanakan kitab di bumbena ku ajeuna di luar bari ngajagaan mutolaah kitab aya di dieu satpam mutolaah kitab tah ajeuna mah keur ngajaga mutolaah kitab tah sampaikeun ka tiang lamun teu aya lampuna teu hurung misalnya keluarga teh ajeuna mah dina cahaya bulan diajar sampaikeun ka jago sampaikeun ka Imam Syafi'i radhiyallahu anhu dicarioskeun dina kitab Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadli Imam Syafi'i kekurangan yatim ajeuna indungna teu bisa ngarapkan ka Imam Syafi'i batur-batur meuli buku babaturan Imam Syafi'i meuli buku tapi Imam Syafi'i diajarna ditulis dina tulang jadi di riwayat Imam Syafi'i diajarna ditulis dina baju nalika geus apal langsung diapalkeun geus apal disusul gitu deui ngaji deui tulis dina baju geus apal disusul kitu ulama kampung jadinya lumpat kana amal dina amalna ayeuna ulama kapungkur ku bakat sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Syekh Said bin Abdul Aziz dina kitab Tabihul Muqtarid ajeuna teu seuri salama 40 tahun teu seuri 40 tahun ku bakat sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Habib Abdul Rahman Assegaf ajeuna 7 tahun namatkeun Quran dina sarakaat salatna. Umur 7 tahun namatkeun Quran dina sarakaat ayeuna urang umur berapa tahun
Sama anjeunna lam yanam lalailan wala naharon mundu salasi wa salasan teu bobo beurang penting selama 33 tahun. Bahrul wujud anjeunna salat subuh ku wudu isya selama 40 tahun. Nah, orang bisa sih kayak gitu. Salat subuh ku wudu isya selama 40 tahun berarti wungina teu wengi 40 bisa orang sih kayak gitu. Gitu oke Muhammad Adawilah anjeunna wudu subuh salat subuh ku wudu isya selama 15 tahun. Urang mah salat duhur ku wudu duha, wudu subuh, salat subuh ku wudu duhur. Babalik. Tapi para ulama mah ibadah ka Allah wa kanu yattaqun wa kanu terus-terusan ulama wali Allah yattaqun eta takwa ka Allah. Ibrahim bin Adham ajeuna jarang pakai baju jubah hideung siga kieu. Ajeuna ngangge jubah hideung teu digentos selama 8 tahun. Bisa orang siga kitu. Habib Umar bin Zain bin Semit teu nyarantekeun tonggongna selama 16 tahun. Teu nyarantekeun lamun sareng kieu teu nyarantekeun tonggongna selama 16 tahun. Daud Atauin teu luak lieu ka dieu ditaros anjeunna. Nah anjeun teu luak lieu panon teh diciptakeun pikeun ibadah. Namun urang luak lieu teu ibadah berarti ieu panon luak lieu urang ditulis dosa. Teu luak lieu selama 20 tahun. Saya jadi dari kosi anjina tenginum apadal abdi sampai ka maut tenginum sampai ka maut nak ditaros anjing tenginum sebab kaula sieun diharapkeun nginum cai bodas kayak di surga gua tenginum. Abul Aswad puasa beurang penting teu tenginum sampaikeun ka beugeut hejo kabeh awakna hejo siga hulek buat orang siga kitu. Sahuna Abu Jamil ya apalah biru ajeuna teu nyarios hampir 50 tahun. Tarkul kalam hampir 50 tahun. Nah itu ngomong saminggu. Saya si kuring guru ditaruh ke Kang Maman putrana Nyai Jeda Ridwan Parujapan eta Kang Maman ku Allah sanes digelo ke 20 tahun sabab ngadangu ieu tasbih jadi anu cinta ke Allah manawan jadi ge abdi ge sami rumasa cinta ka Gusti. Dina kitab boga sapatul qulub ge lamun mah jelema ngagaduhan cinta ka Gusti Allah sagede siki jeruk ngagaduhan cinta ka Gusti maka eta jelema bakal gelo najan ayeuna dina gaji moal karasa ku sebab cinta ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing aya urang aya cinta ka Allah sagede siki jeruk ge geus bakal ge seumur-umur paling berenang atau toriko gelit tabaruk pikeun ngalaber mukodam kapungkur mah sarpun guru lamun pada diijazah jadi mukodam puasa 40 tahun tapi mukodam ayeuna mah teu sebab lid tabaruk teu lid suluk tapi lid tabaruk cukup ngalaber tong nu aneh ulama kapungkur masya anu ngaran beba mautna dina nalika disebutkeun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkeun kanjeng Nabi langsung maut sebab rindu ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bekas sieun ulama kapungkur Imam Hasan Al-Halad anjeunna beungkeut maneh tinuju muncangan sampai ke katuur dibeungkeut ku manehanana ku 13 beungkeutan
Nah beti beungeut supaya anjeunna tiasa salat 1000 rakaat urang penting. Dibeungeut mah aya ulama teh pikasieun. Boga toko datang ke tokona, dibuka gerbang tokona, salat 1000 rakaat, di situ ditutup balik di ka imah. Geus pikasieun eta ku bakasieun ka Gusti Allah. Padahal orang mau bisa siga kitu paling boga cinta. Sebab dina ihya ulumuddin muhibbul mahbub mahbub wa mahbubul mahbub mahbub. Muhibbul mahbub ari nu cinta kanu dipika cinta ku Allah eta dipika cinta. Wa mahbubul mahbub jeung ari nu dipika cinta ku Allah jeung ari nu dipika cinta ku jalma nu dipika cinta ku Allah eta dipika cinta. Contohna kieu. Misalkan si Jaid dipika cinta ku Allah sebab si Jaid teh wali naon ulama. Si Umar cinta ka Jaid sedangkan Jaid statusna naon dipika cinta ku saha ku Gusti Allah. Si Umar cinta ka Jaid anu mah Jaid dipika cinta ku Allah. Najan Jaid teu cinta ka Umar maka Umar dipika cinta ku Allah sebab dipika cinta kanu dipika cinta ku Gusti Allah. Contoh nu kadua mahbubul mahbub mahbub dipika cinta kudu dipika cinta ku Allah eta dipika cinta. Contoh Jaid ulama, Jaid wali Allah, cinta ka jelema Badung, cinta ka jelema anu kaditu eta cinta najan jelema Badung teu cinta ka Jaid maka eta tetap anu Badung ku Allah Subhanahu wa taala dipika cinta sabab manehna nu Badung dipika cinta kudu dipika cinta ku Gusti Allah. Baik mudah orang mencinta, mencinta, pancinta tercukup ya. Mencinta ke ulama Imam Syafi'i na alif kitab, berang teu dahar penting teu sare sabab katungkul ku alif kitab. Mun urang cinta ka Imam Syafi'i, kitabna dibaca. Ngaji itu teh kaugaran para ulama. Para ulama kayak kasatri ngaos sehari 3 kali, sehari 5 kali ke masyarakat, sehari saminggu sakan supaya terlepas dia naon. Tidak tahu. Aku penting ngaos ilmu betul begiluhur teh. Hese. Begihina diri teh. Paling orang-orang cinta. Dan Rasul ge pangresep-resep teh naon? Karena Jibril la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Rasul madalika tulu digerakkeun. Ajek Gusti Allah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Tong semangat deui geus kusim goreng bakal ditarapkeun apa kana HTM ya Rasul kana hate anjing kok ayo urang pa kumaha nyo HP nyo naon geus ku Yahudi di remote pa jadi teh hese sadaya paling berat pada orang cinta sareng kaula karena Jibril sebab tadi teh omongina kita bisa dua pengmah diterangkan inna li talibil ilmi syafa'atan misla syafa'atil anbiya. Santri ngagaduhan syafaat seperti misalnya syafaat para nabi. Biasa jalma man safaha talibal ilma haramallahu jasadahu ala nar. Sajalma anu sasalaman jeung santri lain santri wae anu ngider ka mana nu dilembur tapi ngaji jelema sasalaman jeung nu dilembur tapi ngaji ku Allah jelema nu sasalaman diharamkeun jasana asup kana mana kana neraka. Abi sasalaman jeung Firda haram jasa Nabi asup kana neraka sebab Firda nyupre ilmu itu. Innalil ulama teman-teman ulama syafaat aya syafaat. Jadi ulama lamun ayeuna rek abus ka surga cukup si Allah. Ulama ka abus ka surga, ahli ibadah abus ka surga, ahli puasa abus ka surga, tapi para ulama dilarang asup ka surga. Nah dilarang ku Allah diparentah heula ispa min talabidika walau balagot ada dan nujum. Syafaatan heula murid-murid anjeun, ada murid anjeun nepi ka bilangan pirang-pirang bintang. Bintang anu katempok urang 6.000. Bintang anu karek kayu ke Amerika 100 miliar duit. Satrina 100 miliar bisa disyafaatan ku ulama gitu kan pada aku geus naon
abi sami ceguru begitu sabaraha huruf dal wae dina Quran, sabaraha huruf alif wae dina Quran, sabaraha ba wae dina Quran, sabaraha ta wae dina Al-Qur'an. Karena kita Allah ayeuna si kumaha sana aya namanya ngawas dina HP bisa kena tiasa dina HP tiasa dina kitab Bayatul Hayawan disebatkeun benten ngawas ka guru jeung ngawas dina HP. Kita Bayatul Hayawan diterangkeun otak kabagi kana 3 bagian, dipayun tahayul, di tengah pikir, di tukang dikir. Dipayun tahayul, tengah pikir, di tukang dikir. Air rindu bijelna teh mana? Rindu cinta bijelna teh mana? Cenah tahayul, jeung cenah pikir. Tahayul jeung pikir ieu 2,5%, tahayul 2,5%, pikir 2,5%, 85% pikir. Mun bahasa gaulna mah 5% intelektual, 85% spiritual. 5% bagian mikir, 85% bagian pikir. Tah lamun urang rindu bahasa kayak di jelema naon karemot kasetrung ku batur. Iya, sabab eta datang tina tahayul jeung pikir, urang ngapikiran si itu teh ieu cenah. Ku dikir kedah dina mana? Sabab dikir 85%. Ayeuna Yahudi politikna jago di sekolah aya 30 mata pelajaran matematika, IPA, terus yang di pasantren geus. Ayeuna moal tiasa